Sampurasun. Jalu, di mana mun hiji mangsa hidup jadi pemimpin, umat anakin jemaat palakin, hidup kudu ngagem 5 ilmu. Anu kahiji, ilmu sepi. Kedua, ilmu napak sancang. Katilu, ilmu weduk atau kebal. Keopat, ilmu rawarontek. Kelima, ilmu halimuna. Ilmu sayapi lain kudu bisa ngapung, tapi kudu bisa saya pikiran temenang nyangka goreng kabatu. Ilmu napak sancang lain kudu bisa lompat dina luhur cai, tapi kudu bisa napak ka segala golongan. Ilmu weduk atawa teterak di kadek lain kudu teterak di kadek atawa teterak di tembak, tapi kudu kuat pamadegan teterak di pangaruhan kusasaha. Ilmu rawarontek lain kudu bisa di kadek nepung deui, tapi kudu bisa nepungkeun pamikiran tawa kudu bisa ngahijikeun anu beda-beda pamikiran, kudu bisa ngahijikeun dulur-dulur anu keur pasea. Ilmu halimunan lain kudu bisa ngaleungit, kudu bisa nyumput di caang bijil di poek, artinya ulah adigung adiguna, sombong jeung takabur. Bisa nyaangan anu poekeun. Cag.